مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Kanggo satrasna urang saserengan raskeun hanca urang nu masih nyaritakeun dina bab sifat-sifat hate anu terpuji jeung anu tercela. Lamun nyatana malam minggu nu kalangkung nu payung urang nguningakeun bahwasana jalma anu bakal salamet menghadap Allah Subhanahu wa taala nu mawa hate anu qalbun salim teh hate nu salamet, hate nu mana selalu takzim ngagungkeun kana siar-siar agama Allah. Ciri-ciri tanda-tanda nyatana naon agama Allah kaya ning ngamakmurkeun tempat-tempat nu mana dipake ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jeung jalma nyatana nu bagus hatena, jalma nu selalu bersyukur karena pirang-pirang kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu mana buktina syukur lain syukur ku ngucapkeun alhamdulillah doang, tetapi sorqul abdi alaman an'amallahu taala nasurutkeun sakabeh perkara anu geus maparinan Gusti Allah nikmat ka urang timiti sehatna umurna jeung sempurnana anggota badan urang, mata jeung kiceupna, ceulik jeung dengena, irung jeung angseuna, berikut panangan sampean seluruh jeung gerak pusingna. Ieu dianggo taat, dianggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sebagai wujud syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Nah kanggo saterasna sifat hate nu terpuji anu bakal diganjar ku Allah Subhanahu wa taala, di mana urang memiliki ieu sifat dina hate anu kalintang pentingna nyatana di akhir zaman ayeuna. Sokomo dina kaayaan kiwari nu saburau dina urusan ekonomi, usaha dan sebagainya, anu kacida pisan nguji kana keimanan katauhidan urang sadayana. Urang-urangna urang hirup di ayeuna zaman, di zaman ieu nu mana kebutuhan meningkat sementara ekonomi melemah, kurang-kurangna bakal timbul putus asa, kurang-kurangna bakal timbul nekat akibat lemah iman jeung teu ayana urang sadayana eling ka Allah Subhanahu wa taala. Mentak penting urang zikir, penting urang taklim, keur naon, keur ngecas terus keimanan urang, sangkan terus tenang hati urang, sangkan terus tegalideun hati urang, tentrem sabab urang yakin Allah zat nu maha mere kahirupan jeung mere kanikmatan rizki. Nu ketika Allah berkehendak da anu bisa nolakna, da anu bisa nyegahna. Di mana cek Allah sugih sugih, cukup cukup, cager cager. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nah, sifat nu terpuji dina hate nu bakal menang ganjaran ti Gusti Allah adalah as-sabru, sabar. Nu mana sabar teh kabagi kana tilu bagian. Hiji aya sabar nyatana ala ada ima aujaballahu ta'ala, sabar dina anggoning ngalaksanakeun kana perkara nu geus diwajibkeun ku Gusti Allah. Salat teh perkara nu diwajibkeun ku Gusti Allah, nu pastina hoream warga males kabeh karandapan ku jalma nu rek ngalaksanakeun salat. Sakur perkara nu diwajibkeun ku Gusti Allah eta teh mangrupakeun ujian anu mana butuh kana kasabaran. Komo lamun urang sadayana
kekayaan balangsak susah sulit geringan baik asana salatnya geus seolah-olah cager ke urang hoream komo geringan keloba duit ge malas komo teu boga duitna lamun kurang-kurang sobarna jelas entong ukuran nu awamna dalaki nu nyahona ge nu alimna nu terbiasa nage eueuh di dituna nu ngaranna nyatana nafsu kana salat sebab eueuh jamuna nafsu makan mah aya nafsu salat aya sigana lamun aya na jamu nafsu salat weuh meureun teu mareun bae nah iyalah jamaah sadayana jadi sabar ala adai ma ajaballah hate nu bagus hate anu terpuji hate nu mana sabar dinanggoning nyumponan ngalaksanakeun kana perkara nu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala sehingga habsun nafsi ala masyaqqati adai ngeker kana nafsuna anu ngarasa berat payah diajak ibadah taat ka Gusti Allah ngukur hoream mah eueuh teu hoream datang ka majelis taklim teh ngukur hoream eueuh teu hoream ngalaksanakeun salat teh ngukur hoream eueuh teu hoream diajak zikir teh kabeh perkara nu diwajibkeun ku Gusti Allah teu leupas dina malas hoream jeung nyaah insyaallah kabeh bertentangan jeung naon kahayang nafsu nafsu mengajakna ulah sholat nafsu mengajakna ulah ngaji nafsu mengajakna ulah nyatana zikir nafsu ulah ngajakna ulah silaturahim nafsu mengajakna ulah beramal soleh ulah sedekah ulah infak nafsu tah ngajakna mun boga duit geus pake hura-hura bae pake jajan sapuasna pake naon be nu kira-kira muaskeun nafsu ulah sagala sedekah ulah sagala infak ulah sagala zakat geus bae ladang kurang sorangan ieu beakeun bae cek nafsu katunduh-tunduh sagala zikir sagala maca saena geus bae di imah bae ngeunaan di imah komo bari urang ngopi ngarokok nyahareupan TV bah geus bae cek nafsu nah mentak sabar ala adai ma aujaballah wa huwa habsun nafsi ala masyaqqati adai jangan sabar karena nyumpenan parentan Allah Subhanahu wa taala nu diwajibkeun terhadap hambana maka bakal bisa nahan karena dirina nafsuna dina beratna payahna nyumpenan parentahan Gusti Allah beratan salat jeung macul mah beratan salat jeung kuli manggul mah beratan salat dibanding jeung urang nyatana lelumpangan dan sebagainya buktina geus jalma kuat macul kuat manggul kuat dina perkara nu berat tetapi teu kuat ngangkatkeun dua leungeun ngucapkeun Allahu Akbar ngetelakeun berat sotem jeung nafsu mentak lawan kurang nafsu sing sabar karena pengaruh-pengaruh ajakan-ajakan nafsu nu mana kahayangna teh urang ulah ngalaksanakeun naon rupa perkara nu diparentah ku Gusti Allah sebab nafsu identik jeung Gusti Allah na Al-Qur'an inna nafsa la amaratun bisu sanyana nafsu mah marentana teh kana kahadian kagorengan bae entak perangan urang kaker urang jika jadi hati nu bagus nu kasipatan ku sobar hiji sobar dina ngalaksanakeun perkara nu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala kaya nih doa tobat kita tobat pan berat kagok lah sebagian lainna tobat itu udah dulu makaning wah loba kena anu makan resep kena anu dan sebagainya tuh hoream nafsu teh diajak kana tobat kaduana wasabru amma haramallah taala sabar tina perkara anu diharapkeun ku Allah Subhanahu wa taala lamun urang teu bisa sabar tina perkara anu diharapkeun ku Gusti Allah maka jelas urang geus terjerumus kana nyatana nafsu sebab nafsu mah ngajakanana teh kana teu sabar bae nah
barodot deui teu boga duit mah daripada kalaparan dingan hayang batur tewa abada batur cokot rampas paling dan sebagainya. Itulah nafsu. Mentak jalma nyatana naon sabar ngalaksanakeun perintah Allah jeung sabar ngajauhan larangan Gusti Allah wal akur tina ganjaranna. Sabar urang dina ngajarankeun perintah Allah genep 100 pahala ganjaranna. Tapi lamun sabar dina nggoni ngajauhan larangan Allah 800 pahala ganjaranna. Naon sababna? Sabab teu saeutik jalma sabar ngajalankeun perintah Allah tapi teu sabar ngajauhan larangan Allah Subhanahu wa taala. Aya jalma nu salat mah salat, main jalan terus. Aya jalma ibadah mah ibadah, maksiat jalan terus. Metak sabar dina hal nu dilarang ku Gusti Allah, dina nu diharamkeun ku Gusti Allah leuwih gede ganjaranana tibatan ngajalankeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab jalma aya nu kuat ibadah tapi teu kuat ninggalkeun maksiat. Ayeuna jalma sadaya mentak sabar amma haram Allah taala wa huwa habsun nafsi ala masyaqqati ijtinabihi. Sabar dina ngajauhan perkara nu diharamkeun ku Gusti Allah teh eta nahan awak, nahan diri, nahan nafsu tina ngajauhanna, tina payahna, beratna ngajauhan paharaman Allah Subhanahu wa taala. Baca Quran berat, tapi aya jalma sanggup ngadawang baca Quran. Ngan sayana teu sanggup nahan karena rumpi ghibah namimah tuh berat rasa rasuk masya Allah. Nahan urang teh nyata nanon tina ghibah tina namimah tuh tina kidip tina bohong berat luar biasa. Maca Quran baik berat, zikir berat, tapi berat eta. Urang nahan diri tina hal perkara tina ucapan dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Salawatan imbar fitnah jalan terus, zikir bohong jalan terus. Berarti berat luar biasa. Zikir geus berat, nahan tina perkara nu dilarang ku Gusti Allah, terutama tina ucapan eta teh langkung berat. Entah deui ganjaranna. Sapoe teh urang bisa nahan tina bohong, sapoe urang bisa nahan tina ghibah, luar biasa. Leuwih di puasa tah, leuwih di puasa. Kadang berempang nahan dahar mah kuat, nahan teu ngopi teu ngarokok kuat, tapi eta tah nahan ucapan nu goreng eta urang teu kuat. Ieu mah berbicara urang ge lah. Mentak masya Allah pantes lamun ganjaranana balasanana nyatana urang sabar dina ngajauhan perkara dilarang Gusti Allah leuwih gede tibatan ngajalankeun parentahan Gusti Allah. Tah katiluna sabar ala mabtala kallahu bihi. Sing sabar hate urang dina nalika menang ujian cocoba balai ti Allah Subhanahu wa taala. Bere panyakit urang sing sabar, dibere urang lemah ekonomi sing sabar, sulit urang dina nyatana ekonomi sabar. Naon atuh sabar nyatana mabtala kallahu bitya yakni minal masoib wa huwa habsun nafsi anil jazai, nahan diri urang, nahan hate urang tina nyatana ngarasulat. Sakitu teh. Ulah sampai orang sabar teu gede ngarasulat teu gede. Gering urang. Ulah sampai ketika tungtung nama orang teh gering teu gede, doraka teu gede. Ieu mah masyaallah gering teu bisa ditahan ku urang. Teu ngarasulat ka batur ieu status. Waduh, muriangan. Aduh. Nyaho eta kabeh se-Jawa Barat. Terus status paling ngomong debat luhur.
urang muriangan bayi pilek bayi terus cagir tarilem cacarita probok guring wabe salembur nyahun pemain update status muriangan aduh nah iyalah susah sedih balangsa seolah-olah kebuka duit itu dia orang tulis statusnya lahun kan nah matak hapsu nafsi anil jazai jalma anu sabar tina balai coba ujian di Gusti Allah eta teh naon bisa nahan diri nahan nafsuna tina ngarasula ceceluk cacarita kabatur tak sebut sebutna ta'rifat nu disebut nyatana zazatnya nu disebut nyatana naon sabar kana balai teh tarku syakwa min alimil balwa li ghairillah ninggalkeun nyatana naon sebutna cacarita curhat cek basa nama ninggalkeun curhat tina nyatana bangetna ka nyeri ka sedih ka prihatinan nah li ghairillah kasalian ti Gusti Allah nu padahal segala rupa datang di Gusti Allah atau curhatna menikah Gusti Allah Allahumma masya Allah ambrok yang bakuran dia kurang hampir saminggu iya perasaan teh kurang-kurangnya mengesduh nampu untuk tataran saya ngambat kan usahanya saya nanti usaha serba salah begitu maka kemarin pamajikan berserina nakol khususuri kau sedih wah pokoknya nyeritakan ka nyeri ka perih ka sedih ka alasan ka manusia etatnya termasuk jalma anu teu sabar nalika menang ujian di Gusti Allah Subhanahu wa taala nu sabar pasti bakal curhatna cecelukna ka Gusti Allah ya Allah Gusti sanes abdi nolak tina takdir Gusti tanya abdi khawatir Gusti abdi masih kena lemah tina keimanan sokomo anak pamajikan ya Allah abdi masih kena kuat nahan lapar abdi masih kena kuat nahan dahaga abdi masih kena kuat nahan tegadu atos tapi Gusti pamajikan abdi sieun nyata nak ngarasula sieun aral mana aral teh pamangrupakeun pebendung Gusti dilarang ku Gusti ya Allah abdi nyuhunkeun Gusti cabut kasulitan kasusahan abdi Gusti berkahkeun milik rezeki abdi Gusti lancarkeun ulah dugi ka anak istri abdi akhirnya nyata non betul ka Gusti teu narima kana takdir Gusti eta curhatna ka Allah Subhanahu wa taala jelema aya mere eueuh pasti mu puas makan teh bongan seberat dikur aya bola lagu teh balik kitu nah karunya mantuan mere tetapi ka Allah insyaallah urang salamet tina nyatana naon sebutna ngarasula curhat ka batur nu aya urang teh bakal kagolong sabar sabab urang jejeritanana curhatna ka Allah Subhanahu wa taala sementara ngarasula ieu mangrupakeun hal nu dipeukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala urang ulah sampai dugi ka nyata naon teu narima kana qada ti Allah Subhanahu wa taala sababun harna jalma miskinna jalma sulit jeung mudahna manusia kabeh atas takdir Allah Subhanahu wa taala mangkani ban Allah ngadawkeun hadis kursi nu mana Allah Subhanahu wa taala ngadawkeun ya Musa man lam yarda bi qada'i wa lam yashkur ala na'mai wa lam yasbir ala al-bala'i falyakhruj min baini ardi was sama'i wal yatlub rabban siwa'i wahai Musa sing saja manut ridho karena ketentuan kaula selalu protes ditentukan karena ketentuan kaula karena pemberian takdir di kaula walam yasbir alal na'mai jeung teu syukuran karena nikmat-nikmat di kaula jeung walam yasbir alal balai teu sabar karena ujian di kaula falyakhruj min baini ardi was samai maka geus pek gerak keluar di bumi kaula gerak keluar di alam dunia jangan sugan aya pangeran leuwih bagus di kaula leuwih nyata non Rahman Rahim di kaula tuh disungkun ku Allah
diusir ku Gusti Allah. Saha jalma-jalma anu mana teu sabar kana ketentuan ti Gusti Allah, teu narima kana takdir ti Gusti Allah, teu sabar dina meunang cobaan balai ti Gusti Allah. Mentak mudah-mudahan urang sadayana sanggeus nauninga betapa urang pentingna ngarawat hate urang ulah sampai urang sedang kagolong jalma anu ngabogang hate sobar kana perkara nu diparentah ku Gusti Allah. Sobar karena rupa perkara nu dilarang ku Gusti Allah, tegasna nu diharapkeun jeung sobar karena nyatana cocoba balai ti Gusti Allah. Balikana urang mah sing boga hate nu sabar karena nyatana ngajalankeun perintah Allah, sabar ngajauhan tina larangan Allah, jeung sabar nalika meunang ujian, cocoba balai dan sebagainya, sehingga insya Allah sobat urang bakal hasilkeun karena pertolongan Allah Subhanahu. Innallaha ma'as-sabirin. Sanyana pertolongan Allah, rahmat Allah, kanya Allah eta kajalma-jalma nu salabar. Moal ditaekeun derajat manusia, moal dihasilkeun maksudna satungtung eta jalma can melalui proses karena ujian-ujian ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu jamaah sadayana jadi anca urang ieu mertelakeun dina masalah sifat hati nu terpuji adalah hati nu sabar nyatana kana ujian di Gusti Allah, sabar kana parentahan Allah, sabar kana larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadayana sikagolong jalmi-jalmi anu salabar, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakit gunung kami hatur kirang sinar langkung anjeun tawakuf tur dimaklum manusia jeung adina bobot sapanon carang sapaka dina sabudaya kakirangan kakhilafan dina surahan mugia sadayana sing tiasa memaklumi kana kakiranganna ya dal jalali wal ikram. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala sayyidina sahabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma rzuqna bil ikhlas waj'alna minal mukhlisin. Allahumma rzuqna bil ikhlas waj'alna minal mukhlisin. Allahumma rzuqna bil ikhlas waj'alna minal mukhlisin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balina Ramadan wa asim maqasidana. Allahumma rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa rzuqna 'ilman yanfa'una. Allahumma faqihna fi dinina wa 'allimna was'amina salihah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wa si'a wa shifa min kulli da'i bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.